Hari hidup susah makianya dipandang giku jelema sebelah mata be. Teipah. Naon sih gegeron bae pangbarasan jelema keparusing gitu. Biasa be padahal mah. Atuh aya naon ji gegeron bae. Geus lah terjadi. Ih, udah sarin teu jelas. Kunaon poe ieu asana hayang ngejailan baturnya. Tapi ngomong-ngomong saha nya hendak dijailan. Ih, kabeneran si Cantel. Yangkeun ah. Beuh, Cantel tumben amat rapi. Nek ka mana? Nek ka kebon ieu nek ieu tah nyadap karet. Cantel, Naon? daek teu pangajulkeun channel kami nyangsang na tanggal baricin. Biraku. Heeh. Kuari. Hayu ge siap. Ieu tanggal baricina. Oh iya. Luhur apa dihandap? Luhur lah. Oh geus tangguan di dieu. Santai lu ngala. Kek. Beuh, bismillahirrahmanirrahim. Tangguan ya. Eta jeung sendal pakai disangsang-sangsangkeun kami mah ulah nyangsang ke sendal hendak mah nyangsang ke awak. Kek, tangguan. Aduh. Hakan tahu kami di jailan. Kabur ah. Woi, Cantel, lah bunuh diri. Geus geura turun. Boro-boro kugu ieu cantel ditipu ku si Amoy. Tah ngalah sendal tah di luhur tah. Orang ngebohong kabut jelema nama. Andek bunuh diri. Tapi teu naon sih nek bunuh diri ge. Karena jeung si Amoy si Ulan kurang ngajar ruangan. Waduh, kangen Kak Wa Pangulon dek nanya kesahanya, jauh sasaha. Tuh, doang nama Cantel temeren, doang nama Cantel temeren, dek nanya lah ke Cantel. Waduh, cuaca nek hujan kieu ya. Beuh. Tapi ngomong-ngomong, awas sasaha ya. Si Usup kemana si Usup ya? Si Usup kemana si Usup? Sup! Ih, iya. Nah, dah. Kangen Kak Wa Pangulon. Kangen. Nuhun. Amun kangen Kak Wa Pangulon dek mau naon? Dek bawa kue di cau. Kuehna mana? Kueh ke aya. Waduh, pancina kangen. Ai jelema kangen mah kudu mah kueh. Kudu mau kue. Atunya dek mau naon kuari? Saya naon? Ulah hese-hese. Wa Pangulonnya. Amun dek kanu Wa Pangulon bawakeun. Daek teu mawakeunna Baik, bongbong awi. bongbong awi siap. Tah, wa yo gitu. Jeung wa kangen Usup mah nya. Nya. Nya geus kuari Usup ka ditu. Biasana Wa Pangulon mah nyelap di ditu di kebon. Di kebon. Nya. Pangulon. Geus, kuari Usup ka kebon. Siap. Cantel nek aya perlu ka ditu nya. Oke? Oke. Ayo. Bala iya jahe berem iya ubar ngeskes batuk sempet ramai ya jahe berem jahe budak malah ngomong-ngomong jahe cina janda herang atu lain ini mah jahe asli pakai lumayan ya balak ya duh di lembur orang tedek ngebon-ngebon acan puguh urang hese pengaruh bae orang di kebun mah kita di budak ngaheureun uwa hayang cenah Wa Pangulon cenah naon cenah pakai kacamata gitu penting mata ge di kacaan lamun di maskeran pada sungut ieu mah perlu mata padahal penting mah mata mu urang ngadeuleunan bae ge pan urang istina indah nu kuku mah bae ge kunaon ari sungut di maskeran ari mata henteu. Iya jojong ke masker, iya jojong gitulah, pakai kacamata gitu. Pengaruh orang
make kacamata mah ngadeuleu istege lauk teh ka pasar uang ngadeuleu naon ngaranna teri buat segua ada gede bitis pindang teri Allahu Akbar cek uang bagus sih ya koneng Wah, naon jangan menyusup makanan Kak Wapang Ngulon. puguh datang bae mau nanti ya Kue bongbok awi. kakar ke ngade ngebongbok awi kue bongbok awi iya mah teu meureun Tewel. mesti dieusi Diusin. dieusi eta mah nyabutan ieu bantuan ieu ya ya telok gawe naon meureun bantuan Buan. ya kemana ya doang lama ya hujan tapi neteng ya kayak iya yang ada gedang heula wae ya iya gedang iya California iya Gedang Californianya. California seberang loba gedang California gedang careuh heueuh mahal kuari gedang careuh gedang California pan dipelak Dipelak. ngaju maka surubuk maka gugulan lu bagus kuari mah gedang careuh ge kuari mah sakarung sembako teh 15.000 gedang careuh minta gua mah alhamdulillah gedang aya kabutuh lah laja beureum aya gua mah iya apalagi main sebelut walang aya gua mah jahe aya nan enggak koneng aya Koneng ayahnya. cukup prak di mah orang kudu daek perajin kana pelakan gitu beuh make kacamata mah gedang kalau malah dibuka malahnya ih segede leungeun ari dibuka mau kuat segua gede bareol kudu daek pelakan ya Ya. gitu lain ngomong-ngomong cantel ke mana ya Dikabul itu kan belum jeung korang meureun. coba dia di ya di nangtungna di belah mana cantel sama cantel Aya. hari ngomong lu bedas kalau kadang ya gua mah juang rel hejo geruang jeblak ngomong iya jadi meuli nya gua tak gua resep eta gituan gitu kabel tiyo dengan tisyo tuh sugan manggih nalu orang itu mah ayo Waduh, iya mah cantel boga anak manuk pit ya. Boh, mendogla keneh, geus lumayan be jeung dilok-lok. Lumayan jeung ieu nambah tenaga. Ulah. Eta cantel ku keheul eta kasih amoy. Pukun dek nang ka kebon, malah ditangala. Pangalakeun ieu cenah ge. Naon ngaranna? Sendal nyangsang dina tangkal maricin. Pas dialakeun, eueuh, oreng ngejailan cantel. Kalunjak eta budak eta. Lagina manggi sayang piit tah. Tah, ndogna doang tah. Tah, nya. Engke ndek diteteskeun ku cantel. Cantel kan di imah aya penetesan endog. Endog ieu. Endog sireum. Ieu mah endog manuk ieu. Ting ndek diteuneun bae sugan netes ieu. Sugan jadi manuk iya ya. Manuk prakutut. Stenden heula di dia. Cantel nek aya perlu. Nek nong Wapang Ngulon sugan be aya. Nek ieu ya maparo ieu endog. Pangneteskeun be kitu tah. Tah di dinya heula. Eta Wapang Ngulon. Bisa si Usup eta mah. Buh, karena kalian gedang bae. Waduh, hanjakal eta wau nu asak. Tapi lumayan sih, nek menta nu ngora jeung metis. Kelanjung ieu hulu. Beuh, gara-gara tadi nek tanggal maricin. Nek menta gedang ka Wapang Ngulon sugan dibere. Usup. Non, Kok nyayang di dieu? Dong kotak kalkum. Ayo Wapang Ngulon ka mana? tadi tuh di takal gedang. Tanggal gedang, gua cantel tadi dirinya noong. Ya, eueuh.
Lain ieu cantel rek menta gedang nu ngora ieu lalanjung. Nek meta gedang nu ngora jeung metis. Atuh nya lah jeung metis. Ilu ngayuhan ka dieu. Atuh lain ngilu ngayuhan. Atuh kitu sih sambil ngilu ngayuhan sambil ditanyakeun wa Pangulon. Nya. Kira-kira balik jam raha? Balikna jam 5. Jam 5. Wah, atuh sore teuing cantel kaburu lapar beuteung. Kaburu lalanjung na ge eueuh. Gua hayang ngalakuari. Ngalakuari nya. Engke bae kitu. Nya. Ngomong nandu bedas. Engke bae. Nya ke bae. Oh, geus saya kitu mah. Engke mun aya wa Pangulon pangbajakeun. Pangbejakeun. Nya. Nya. Wa gitu. Wa gitu. Cantel tadi datang hayang gedang ngora. Cantel tadi datang hayang gedang ngora. Heeh. Ngomongna lalanjung. Ngomong mah ngalalanjungnya. Hayang metis. Hayang metis. Geus nya. Nya. Beda nyayang we di dieu nya, sugan endogan nya. Nya. Ayo. Aku lah. Burung be nya. Jadi Candet. Pengaruh ciri marurak kieu ye. Waduh. Asak mah yo. Belum buang lagi yo. Boh. Gulut. Jangan bayi lumayan hok. Manfaat ya. Betina kerjamu buah nangeuna. Ternyata di leuweung tah loba kadaharan anu manfaat. Pokona mah hayu urang dulur-dulur mangpaatkeun. Ieu kayaan di leuweung ieu jamu segala nanan bae pan asal nama ti leuweung ti reuma. Jadi urang kudu bener-bener lamun digali potensina ku urang loba keneh kadaharan anu manfaat di dahar ku urang di leuweung. Alhamdulillah. Oh tadi kemana si santelnya? Sabarna kuliling gua kesel sabarna mah ya. Harageun ya. Heeh, baru dak kamarana meureun. Gua malah geun teh batur mending ka leuweung gua mah. Dia berhiburan. Dengan maka kota kamana hiburan lu mah di leuweung bae geus. Di leuweung ge rame nya kurang dipikir-pikir di ujung mah. Loba istilah sesatuan manuk kah keh cangkakak segala jog-jog. Subhanallah ieu bagusnya ieu ya. Nangarna ieu ya mun aya si Yusuf resepkeun ieu. Gobes doang seeng ieu. Ieu lamun asak ngebul maena kos ieu ya. Kos kapas. Sok dialaan ku manuk leutik biasa manuk sepah pakai sayang ieu. Ieu di wetan mah ieu buah ciciplukan ngaranna ieu mun di urang cecenet Pandeglang mah. Buah ciciplukan. Terus kacandang gitu. Alhamdulillahnya Gusti Allah urang bener-bener kudu syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Naon bae ge lirkum melik ieu di muka bumi ieu aya. Ubar-ubaran teki aya manfaat teki ge. Baheula masuk ubaran orok teh geun tah. Laju jukut jengdek poe puyuh anu sok ka kanan. Ieu cenah bebadotan, Bebadotan sok baheula pake meuyem cau. Pang bagus asak cenah. Jukut para pembe. Manfaat sabarna mah ngeun urangna anu kudu bener-bener istilahna ngagalina kitu sabenerna mah. Subhanallah. Kamana nya huwa nek ngalasan ilah di masuk kadang-kadang teu boga lalab-lalab acan. Nek ngalah-ngalah pucuk dangdeur wa kabeuleut tuh. Lah. Heeh deh, burung. Hei, ya Wah Pangulon bener-bener ninggalkeun Ajang Yusuf. Tos lah Ajang Yusuf dek balik main tos sore.